Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad din kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'da. Salatuhu wa salamuhu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a ahla sunnatihi wa jama'atah min yawmina hadha ila yawmin nahdah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Ala ya Allah wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad. Wa qala aidan Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad. Ilahi anta maqsudi wa ridaka madlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ila hadratin nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana muhammadin wa ila hadratin sayyidi shaykh muhyiddin abdul qadir al jailani, sayyidi shaykh abdullah mubarak bin nur muhammad, وشهيد الشيخ أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين، وإلى حضرة شيخنا ومربنا الشيخ محمد زين زين العابدين بأس الأشهاب، وخصوصا إلى حضرة شهيد الشيخ بدر الدين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخانا وأخواتنا. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، اللهم افتح لنا بفتوح العارفين، اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء برحمتك يا أرحم الراحمين. شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله. Sampurasun. Hadratal mukarramin wal muhtaramin al ulama wal zuama, para kiai, para ulama, para ajengan, asatidz wal ustazat, muallimin muallimat, nusami rawuh hadir dina wengi ieu nu kalayan seurna hapunten teu tiasa diwinci hiji-hiji namina di bibar hiji-hiji ngaranna. Kalayan teu ngirangan rasa hurmana, hayu urang doakeun ku urang sadayana mugi-mugi para kiai, para ajengan, para ustad sing diparanjangkeun yuswana, amin, dibarakahkeun milik rizkina, dihasilkeun pamaksadanana, ditaekeun segala darajatna, dihampura sakabeh dosana, utamina kersa ngabingbing ka urang sadayana dunia rawuh akhirat, amin ya Allah ya Rabbal
aparatur pemerintahan, witi para RT, para RW, Bapak Kepala Dusun, Bapak Kepala Desa, Muspika, oge Muspida, sipil atanapi militerna, pengurus Nahdlatul Ulama, PCNU Kabupaten Sukabumi atanapi MWC Kecamatan Cidahu, Kecamatan Parakan Salak, sahabat-sahabat Simkuring, sahabat-sahabat IBC, Ayuha Salik, oge sahabat-sahabat Ansor, Banser, Nahdiyin, Nahdiyat, Santriyin, Santriyat, Ikhwan wal Akhwat, Muslimin, Muslimat, Nusamirawu hadirina wangi iya, Nukusim kuning di pihurmah, InsyaAllah, Allah dimuliakan, amin. Tehilap ka pengatur waktu pembawa acara kersaha jengan oge sadaya jajaran DKM Masjid Jami Al-Barokah. Nu oge jajaran panitia nu parantos berjuang demi tegaknya iya acara. Mudah-mudahan sadaya pengorbananana harta banda tanaga emutanana sing dibalas ku Allah kalayan balasan berlipat-lipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Syukur urang ka Gusti Allah kalayan nyebat alhamdulillah. Wiredina wengi ieu urang tiasa riung mungpulung bongkok ngaronyok nu jauh jadi deket geus deket jadi raket. Anu riung mungpulungna urang aleut ngengkeun ngabandaleut nyatang-nyatang tangkal pinang warga masyarakat. Lain rek paluhur-luhur pangokopan pagirang-girang tampian pahade-hade dangdanan. Tapi sadayana ngempel di ieu tempat sejang agungkeun sareng ngamulyakeun kana parantos dipedalkeunana junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad. Anu di urang mah istilahna langkung dikenal ku maulid, bulana disebut maulud. Dulur-dulur sadayana, acara maulid wengi ieu oge kalintang mulyana hebatna jalaran dirangkaikeun sareng kegiatan manakibna Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah. Jadi lamun cek bahasa urang Sunda mah ieu teh nete taraje nincak hambalan. Undak usuk hayang dugi ka Allah melalui wasilahna para aulia, melalui wasilahna Kangjeng Rasulillah nu anyogna dugi ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadaya pengorbanan urang dina wengi ieu nu calikna, nu caketna, nu tebihna, nu ngadegna, nu nyingkurna, mudah-mudahan kengingkeun kana kabarokahanna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kunaon sih make kudu maulidan? Emang Kangjeng Nabi teh saha? Sabab di dieu temana kumaha temana teh? Kita belajar mengendali dengan hikmah. Oh, dengan hikmah maulid belajar mengendalikan nafsu untuk budi pekerti. Membentuk budi pekerti. Baik. Tema nu kalintang saena ieu mah temana rada jero euy. Tapi lain tukang sumur. Abadina nu ada malah itu mana tu? Dulur-dulur sadayana, kunaon orang make kedah ngamulyakeun kana maulid Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayah sapali jalmi nu nyario saha si Kangjeng Nabi, tekudu dimulya-mulyakeun teuing. Allah ngandika dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Maka ana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Kadang aya anu nyanak bahasana teh sapotong. Maka ana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum. Nanaonan kudu ngamulya-mulyakeun teuing Kangjeng Nabi. Da Kangjeng Nabi mah lain sasaha maneh. Lain aba ahadim mir rijalikum. Aba ahadin bapa salah sahiji mir rijalikum tina rijal marane kabeh. Aya perbedaan istilah. Aya rijal jama'na rojulun hartina lalaki loba. Aya rijal nu dijadikeun istilah dina bahasa Arab anu hartina rijal teh satria. Dina salah sawios doa anu diijazakeun ku Syekhona Khalil Bangkalan radhiyallahu an, ibadallah
Rijalallah. Pira aku rijal kelalaki eta. Ibadallah artina ya ibadallah. Sabab eta teh munada mudop kudu dinasogeun. Ibadallah he para abdi-abdi Allah. Rijalallah he lalaki-lalaki Allah lain. Rijalallah teh hartosna. He para satria-satria Allah. Nu alhamdulillah di dieu kumpul calon satria-satria Allah. Banser aya, aya Banser? Ansor aya, aya? Nahdiyin, Nahdiyat aya? IBC aya? Ieu para calon-calon rijalullah. Calon satria Allah, himmatur rijal. Takla'ul jibal, semangat seorang satria mampu menggeserkan gunung. Jadi makna rijal teh satria muncek bahasa urang makieu. Makana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum teh mun rek make bahasa urang Cidahu mah banguna kieu. Kangjeng Nabi teh lain centeng. Lain pentolan nonde, lain tangguhan ti kolot marane kabeh. Sehingga naon make kudu dimulya-mulyakeun. Siga bener eta ngawangkong teh mah. Heeh, nu kitu teh lamun ceuk santri mah kiasna teh subsatoh nu kitu. Subsatoh teh siga bener padahal bohong. Hadza farosun ieu teh kuda. Wa kullu farosin sohilun, ari tiap kuda ngajerehem padahal mane nuduh kana gambar kuda. Atuh tungtungna gambar kuda ngajerehem, ngajerehem teu? Teu gambar kuda. Eta teh subsatoh nu kitu. Teu beres kawangkongkeunana. Didinya aya makana aya napi asup kana amil nawase. Di ditune di atopan ku harap atop laki entah ya NU ya teka panggihin ku layan NU manu kita ente kitab utamana talkhisul balago kitab anu sedengna jauhar maknun di karangku Syekh Abdurrahman Al-Ahdori budak ngora udang Damaskus. Dulur-dulur sadayana lamun rek ngange bahasa ilmu balago di mana-mana aya mubtada nu dinasa ku amil nawaseh kana bari dinapikeun heg di atopan ku harap atop lakin maknana teh lain ukur maknana teh bukan hanya bukan basa-basi eta mah iklanna bukan hanya kumaha. Makana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum. Hei jelema sing emut. Wireh Kangjeng Nabi teh lain ngan saukur rijal maraneh kabeh. Lain ngan saukur pentolan kolot maraneh kabeh. Lain ngan saukur junjunan maraneh kabeh. Walakin Rasulullah tapi oge utusan Allah. Lamun aya bahasa lain ukur maka pasti ya liur-liur yang aja si etama lain ukur tukang udud tapi oge tukang ngopi sok udud darah. Si etama lain ukur supir tapi oge nubogana bisa nyupir deh. Eta bahasa diurang lain ukur. Tina bahasa lain ukur eta maka ditarik kesimpulan bahwa Kangjeng Rasul Allah aba ahadim mir rijalikum. Kangjeng Rasul adalah pentolan urang sadayana, kebanggaan urang sadayana, tanyerkeunan ku urang sadayana, cintayeun urang sadayana. Saha teh? Jadi ari rijal, ari kurang ka Kangjeng Nabi kudu ngabanggakeun teu? Kudu ngabanggakeun. Didinya pemahaman teu beres. Da eta pan urang geus nanyakeun kitab ilmu balaghohna kalah kita syahadat kurang arep mah. Ya sih, dongkap ka hiji maktabah, maktabah teh toko kitab.
عندك تلخيص البلاغة ايش تلخيص البلاغة ايش علم علم البلاغة ها يا اخي شوف الى كعبة مان جن تبوك كعبة فقل اشهد ان لا اله الا الله شهادتان دي Jadi rekumaha syahadu matoli al-anwari. Rekumaha ningali kana mu'jizatna al-Quran. Ay ilmul balagohna teri ajim. Nutung-tungna pemahaman nate. Makana Muhammadun aba ahadim mirijalikum teh. Kangjeng Rasul teh lain sasaha. Tekudu dibanggakan pan jadi tibalik pemahaman nate. Justru lamun dimahami ngangwa ilmul balagoh. Maka Kangjeng Rasul teh pentolan urang sadayana. Kangjeng Rasul teh rijal urang sadayana. Kangjeng Rasul teh satria urang sadayana. Naon tugasna rijal? Dulur-dulur sadayana. Caritana Mang Aang dongkap ka Kapolsek Cidahu. Pak Kapolsek abdi nuju aya Priyogi bade kieu. Ah. Saliwat teh hungkul dianggapna teh oh he hungkul. Terus teh ta ieu abdi kengeng perintahna ti Patito kanapian. Langsung siap. Kumaha? Pedah make pentolan. Make backing. Ningang urang ngadua ka Gusti Allah. Ya Rabbi, cek urang. Gusti balik makasidana cumponan pemaksadan abdi cek saha cek kurang-kurang nih teh tunulin aduh guys wagah ngahereh pada dia meminang ngaji belah dia teh nah jadi urang langsung ya ya Rabbi Gusti naon ang ganeng peting-peting batur molor ya Rabbi ya Rabbi balik makasidana abdi teh seueur pamaksadan urang seueur aya nu hoyong beunghar aya meunang teh hayang beunghar meunang tasawuf banggung tuh meunang hayang beunghar meunang hayang mangantong udag-udag ka beungharan terus Kangjeng Rasul Gusti abdi teh hoyong beunghar aya hoyong beunghar aya aya nu hoyong gaduh mobil aya aya nu hoyong gaduh motor aya aya nu hoyong nikah aya jomblo para jomblowan jomblowati jojoba jomblo-jomblo tapi bahagia santri karena santri mah bunga we karena cek santri mah penolakan adalah penerimaan yang tertunda. Aduh guys mulai ini kadinya dolor-dolor sadayana urang nyuhunkeun ka Gusti Allah atas nama urang cek Gusti Aang lain aing terek mere ka maneh ngan hutang maneh teh loba keneh naon hutang teh dosa urang sadayana aya nu gaduh dosa aya seueur nu gaduh dosa seueur seueur dosana atawa salit kira-kira lamun urang boga dosa ka jelema hegrek barang penta era teu era kamari teh ku urang teh sirahna teh dibalur ku teh kebo atuh ayeuna aya butuh era teu era tuluy dicarieuskeun waghfir lana ma madho atuh hampura we Gusti tibang dosa sakitu cek Gusti Allah teh kehen jeung dosa sia teh leuwih du jangkung batan gunung nu pang jangkungna leuwih lega batan laut nu pang legana leuwih mineng tibatan ombak nu aya di sagara leuwih loba tibatan keusik nu aya di lautan loba dosa urang teh loba sagede-gedena dosa aya di tobatan mah leutik tanu riweuh mah dosa nu teu karasa. Keun diuk sisi jalan liwat budak SMP katingali sayang waletna. Duh.
Dosa teu? Man geus teu asa dosa. Ningang datang ka Jogja, ningang datang ka Matahari, apan pagawena teh nu make nu sajengkal tina bujal teh geuningan. Heeh. Ningang nagog teh ceuk santri alhamdulillah. Jola aya ibu-ibu ngaliwat. Aik kaluhur tiungna gede, aik kahanap calana lelejing. Jadi siga ubur-ubur saliwat. Pancek santri teh langsung nyanyi, di sana tempat lahir beta. Katempo eta kanang betana. Dosa anu kitu teh dosa. Seueur pangeresa dosa urang teh seueur. Jadi lamun kira-kira Allah lain lautan hampura manggis lain hampuraun. Dosa sahate. Dosa urang teh. Jadi kira-kira doa urang diijabah moal. Moal. Tapi kulantaran Kangjeng Nabi teh aba ahadim mir rijalikum. Kangjeng Rasul teh adalah kakasih Allah. Kangjeng Rasul teh satria piningitna Allah. Maka saur Kangjeng Nabi, Gusti, tong ditempo si etana Gusti. Tempo uingna we, tempo uingna. Saur sate. Saur Kangjeng Nabi, maka ditamihan, ya Rabbi bil Mustafa balil maka wa fi lana ya wasial ningali Kangjeng Nabi na dihampura we dosa urang teh amin diijabah doa urang amin mantak banggakeun Kangjeng Nabi naon deui tugas narijal teh dulur. Wa ma kuntu azibahum wa anta fihim asal nama langit ngesrek murah bumi ngesrek bejat lautan ngesrek tamplok ningali kalakuan jelema jaman ayeuna kalakuan jelema jaman ayeuna geus jauh tina adab jeung tata krama maka ngahaja wengi ieu mah tujuanna teh supaya jadi budi pekerti akhlak anu sae. Emut sim kuring waktos diajar riadoh di Madinah. Ngajaran cicing di Manida di Madinah rada lami 20 hiji dinten kupun bapa di piwarang riadoh di dinya. Da bangunna teh tukang hotel teh geus geuleuheun ningali beungeut urang teh. Pak cek uing teh ka almarhum pun bapak piduana pun bapak di alam barzah sing ayeuna panang tayungan Allah nah hiji jeung para wali ngajajar jeung para ulama amin aang kudu menta naon di dieu aya maneh hayang naon hayang Pajero Sport Fortuner anyar Land Cruiser New Ice Mercy imah lega pamajikan opat potong udah kenal mobil loba gaya pemajikan hijau tambah tambah mobil kuduna tambah kutil tambah proyek tambah soek gitu gak sih ngerti itu nama kutil nama nama ngentanu kitu kakang jeng Nabi ma era sarua jeng orang datang kanu benghar der terek mere nu dipigo boga ku nu beunghar caritana urang gawe di nu beunghar dibere ku manehanana gaji beas jeung sagalana tuluy urang datang ka nu beunghar mere beas ceuk nu beunghar apan biasa ge ti aing pira kurek dibikeun deui isin isin kudu ngenta naon atuh pa tong loba-lobalaan ngenta sakeclak weh di akhlak kang demang na Kangjeng Nabi keur maneh gerapang hebatna maneh jadi akhlak ulama ayeuna nu sarea teh eta teh mung sanaon
sakeclak tina akhlak Kangjeng. Nah tu makililah lateing riadohna. Eta maneh boga obeng. Lamun hayang aya lulutan, hayang aya magnetan kudu dikumahkeun. Kudu digosokkeun kana magnet. Jadi maneh cicing dirinya teh tu sugane aya-aya magnet di Kangjeng Nabi samet macam. Dolor-dolor sadayana. Mana ningali kalakuan jelema jaman ayeuna geus leuwih ripuh tibatan jahiliyah. Jadi Abu Jahal oke mun diturunkeun jaman ayeuna mah lieureun. Bener. Jaman jahiliyah baheula. Lamun aya bonon alias lonte alias jablay nu jaman ayeuna disebutna PSK pegawai seks komersil. Kulantaran pegawai maka aya kartu askes kepegawaian. Mantak lamun eta nu ngabokingna teu mayar teh bisa diajukeun ka pengadilan. Aduh Gusti ayeuna. Dulur-dulur sadayana. Jablay jaman jahiliyah manu makena teh teu meunang leuwih ti 10 urang. Tinggal dina sirah nabawiyah. Kaayaan bangsa jahiliyah. Teu meunang leuwih ti sabaraha urang? Bariku bapana jablay teh ieu teh si lalakina teh didata. Saha ngaran? Ujang. Bin. Udin. Imah di mana? Di ditu. Pamajikan saha? Ieu. Budak sawaji, geus. Didata nurek make budak teh nya kudu mayar nya kudu didata ngarah naon ngarah engke lamun keureuneh teh si anakna nyerahkeun teh kanu 10 tadi mirip saha ye beungeutna kitu entah kamari santri nagro pas ucing keureuneh reuwas aduh ieu ceringan saha nu tanggung jawab tuh Kang tingali huluna hulu ucing cenah sukuna suku ucing jadinya tuh buntut lagi buntut ucing ngandeng ngerek lewat bapak dia nyebut bapak kasih aja diakurkan pamentena mantak tuh menang lewiti 10 orang lumakin jaman jahiliyah ayah keneh aturan coba jaman ayana ting mana banget nah nu penting gak bayar beres. Ningang kerana budak nangarana si oyong. Dan menang gotong royong. Bari tepuk ruk ke mana. Mantak lamun dibawa ke zaman ayeuna Abu Jahal ge lieureun teu gaul. Eleh Abu Jahal ge eleh. Leuwih ripuh zaman ayeuna. Kunaon atuh. Zaman baheula. Zaman Nabi Lut. Orang-orang Bani Sodom nusok nyolok liang jair lalaki beki ka lalaki non ngarana homo awewe beki ka awewe non ngarana lamun lalaki ka awewe hobi dulur-dulur sadayana dor jelema sararina. Baladak gunung Nabi tupaeh kabeh. Tepi kakeun ku panas-panas nalar pak lahar hadita. Tepi ka jelema nu keur karirit kituan teh kabeh teh jadi batu kabeh. Jadi katingali ku urang ayeuna. Coba ku urang ditingali di mana-mana ayeuna tempat prostitusi aya ya. Ngajarar-ajar istri ngadagangkeun apem. Heeh, apem teh eta. Kue hanet bahkan kamari liwat ka puncak uing teh beres di mana teh dieu ti Giri Jaya terus angkat ka puncak da pun bojo sareng pun biang kuju kulem di puncak ninggang macet ditawaran urang sikeh sakitu tirisna eta puncak mareke baju sakit teu neng teu tiris bade atuh dihadeutan ustad keher tuh sih aing teh make kopea muhun bilih bade di barokahan wah edan cik urang untung beuki cik urang
Aduh, Gusti. Jadi gunung oge dulur kumaha urangna. Jaman baheula ka gunung teh mipit amit ngala menta bilih aya nu kalengkahan, bilih aya nu katincak kitu lain. Baheula baheula mun rek ka gunung, sepuh-sepuh emut kene teh. Mun rek ka gunung teh kudu kitu ceringan bisi aya nu kalengkahan, bisi aya nu katincak nyuhunkeun apuntenna. Widih, tisadayana cenah kitu, bobacaan weh naik. Gunung na oke sopan. Tapi rada tete gunung teh hitut. Naon cenah? Ye kulantaran seueur santri jeung seueur NU urang ngabahas bab hitut sakrep. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkamil hitut. Kumaha teh setengah cabruk oge. Daripada sare. Utawi iki iku fasol sawiji hale tetep ing dalem mertela akan hitut. Iyang alam ngawaruhi siro. Annal hituto ing satuhune hitut iku ala salasati aqsamin tetep ing atase telu piro-piro duuman. Hitutun sopanun sawiji hitut sopan. Wahitutun goiru sopanin lan kaping do hitut ora sopan. Wahitutun kurang ajarun lan kaping telu hitut kurang ajar. Fa amma hitutun sopanun ai idza aradta an ta'rifa bayana kulli min hadhihi thalatha fa aqulu laka amma hitutun sopanun. Mangka anapun utawi hitut sopan mangka bakal ngandika ingsun ing siro ing lapad amma hitutun sopanun. Manane utawi hitut sopan iku iza hatta tatat kala hitut sopo al muhatitu wong kang hitut indal muhatot ing dalem payune kang den hitutan opo alaihi yesikang bighairi sautin eweh soraan walarihin eweh amuan set tete hitut sopan bari culang cileng itu napa nu diukti tadi mengesan ada kembung muteng nanti dikati isang rada mening-mening itu nuak liuk ah aman jadi itu hitut naon sopan wasani hitutun goiru sopanin utawi kang kapingdo iku hitut ora sopan iza hatatal muhatitu indal muhatot alih tatkala hitut wong kang hitut ing dalam payune kang den hitutan bisautin brot aya soraan warihin peladak kaya sopan aja. Abe gitu kada dulu. Eta ngaranna hitut nu teu sopan. Wasalisu hitutun kurang ajarun. Utawi kang kaping telu iku hitut kurang ajar. Idza hattatal muhattitu indal muhattat alaih. Di mana-mana hitut jelema nu hitut hareupeun nu dihitutan. Bisautin brot warihin peledak wabukurin. Kabawa jeung bukur. Jaman baheula jelema naik ka gunung-gunung negeri hitutna sopan ces. Mulai jelema teh sopan, maka gunung ge jadi teh sopan brot. Gede. Ieu gunung salak aya kawahana ya. Gunung gede aya kawahana ya. Aduh, ngebrot teh duanana beak cidahu. Bener tak? Ningang nukatilu jelema naik kaluhur di gunung ngadon maesiat, di gunung ngadon heureuyan, tungtungna pamaesiatan di mana-mana, wisata jadi wisate, berang pariwisata, peting perwisate, loba mobil anu gempa lokal, enek-enekan tapi tegempa, aku naon eta mobil enek-enekan. Ditingali teh keur aya pembedahan. Maka mulai gunung teh kurang ajar sing peledak di mana-mana. Di Indonesia adalah negara yang paling banyak gunung berapinya. Indonesia adalah negara yang paling rawan bencana. Pantai selatan adalah lautan lepas yang siap untuk tsunami kapanpun.
Jadi dulur sadayana kunaon langit diluhur kene, bumi ditincak kene, angin ngahiliwir kene, cai ngecerah kene, sabab abah ahadim mirrijalikum, sabab ku Kanjeng Rasul ditangoi sakabe siksaan keur urang teh. Untak lamun aya jelema nyebutkeun maulid bid'ah, nu maulid musyrik eta jelema surup kapatut ngaranna. Ari jasana dicokotan, ari jelemana dijebengan bae edan kitu. Kartosun. Maka Nahdlatul Ulama sebagai organisasi terbesar di Indonesia menjaga tradisinya al-muhafadzatu 'alal qadimis salih wal akhdu bil jadidil aslah, maulid tetap dilaksanakan di mana-mana. Kade ieu. Aitina NU geus tereh murtad ikana Wahabi can asup. Aya orang NU nu jarah kedul ka guru goreng ngahidmah eueuh haolan tara aya. Eta nu kitu ngaranna NU murtad Wahabi can dilantik kitu. Aitina NU tereh bijil eta teh ari ka Wahabi can asup kitu. Dulur sadayan hiji. Walakin Rasulullah, tapi Kangjeng Rasul teh utusan Allah. Aya genep minimal tina makna utusan Allah. Surat Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana wae nu kudu dituturkeun ti Kangjeng Nabi minimal hiji. Muhammadur Rasulullah. Kangjeng Nabi teh utusan Allah. Rata-rata ulama mufassirin ngamaknaanna teh sakitu unggul. Kangjeng Nabi teh utusan Allah. Mulai ditinggalian tafsir-tafsir sufi, maknana teh tina Muhammadur Rasulullah teh adalah leadership. Naon cenah? Naon leadership teh? Nah, cuk santri ditengar ngalogatana ge hese Muhammad Rasulullah leadership. Nah, kepemimpinan. Bahasa dina pamimpin. Para sahabat ngandika di dawuh Kanjeng Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Di Indonesia di mana-mana kullukum ra'in, tiap diri maneh adalah ra'in, pamimpin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, jeung tiap maraneh bakal ditanyakeun tentang nu dipimpinna. Eta terjemah Indonesia. Ayeuna urang terjemah santri. Ra'in teh naon, Mang? Tina ro'a yar'a ra'yan fahuwa ra'in. Ra'in teh tukang ngangon. Ra'in teh ra'iyat teh ra'iyatun teh di urang mah jadi rakyat. Tulisan asina mah naon? Ra'iyat hartina sato nu diangon. Jadi lamun rek neangan pamimpin lain bentik curug, asa aing panghebatna, asa aing pangmimpinna, asa aing pangjagona, asa aing pangluhurna, batur sahanapeun, batur leuwih goreng, lain. Sabab lamun urang ngarasa pangluhurna, batur teh jadi pang hanapna. Mun urang ningali ka batur leutik da di luhur, batur oge nempo ka urang leutik. Kade aing boneng mah aing ku batur hayang ditempo gede, aing maneh kan boga batur leutik. Jadi jelema nu sok nempo leutik ka batur teh teh cek batur ge naon? Leutik. Saur ua ari ngomong tong sok hayang ciga bentar, sanajan tarik tapi jelema nutupan ceuli. Tapi mending siga suling, sanajan sayup-sayup tapi kabeh jelema ngadengekeun. Lamun maneh nempo ka batur leutik, cing inget batur ge nempo ka maneh naon? Leutik.
maka ra'in hartina tukang ngangon. Di mana konsep pamimpin tukang ngangon aya na di Kangjeng Sunan Kalijaga. Lir ilir, ayo teruskeun. NU pan NU tandure wis sumilir taijo royo royo tasengko kemanten anyar bocah angon apeneno blimbing kuwi lunyu lunyu yo peneno kanggo basu dodo tiro tiro kumitir bedahing pinggir jujrumono jumartono kanggo sepo mengko sore mungpung padang rembulane mungpung jembar kalangane sora o sora iyo. Ari NU teh pelanjut perjuangan Wali Songo, pelanjut perjuangan abdi mah Kang TKN. Ari TKN teh tarikoh mu'tabaroh, tarikoh mu'tabaroh teh gabungna dina Jatman. Ari Jatman teh NU teh ayo aik naon abdi mah lain NU Kang. Asok kunut asok, asok talilan asok, maneh mah teu ngaku beunghar ngan duit panglobana. Dulur-dulur sadayana lirilir harudang hudang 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 lilir lilir mang atuh meletet meletet cete meni banget ngaji teh mah aya nu nempok ku irung nempona teh ku irung ka aing teh aya nu nempona teh ku punuk eta nu keur tungkul teh dulur eta teh lamun di tarikoh mah keur wusul keur ngahirupkeun kolbuna. Lamun nu teu diajar toriko kumaha eta teh keur ningalian bobogaanana ka mana leungit. Hiber. Lirilir hudang hudang. Sadar umat Islam Cidahu sadar. Sadar warga NU sadar. Ieu nagara geus gonjang ganjing. Ieu nagara urang geus teu pararugu. Waras kabeh waras. Tandure we sumilir tampo umat Islam di mana-mana. Tai joroyo royo geus hejo lemok sadayana. Tak sengku kemanten anyar ari kieu teh tereh kiamat ngaranna. Saanu bisa mimpin bocah angon bocah penekno bing-bing kui bocah angon. Hei tukang angon, jadi pamimpin teh jadi tukang. Dicontohan ku Kangjeng Nabi dina bahasa Muhammadur Rasulullah untuk mencetak baginda sebagai seorang pemimpin, maka yang pertama Allah latihkan menjadi penggembala kambing. Sahate Kangjeng Nabi teh ngangon naon, ngangon doma sabara hiji 8.000. Sok maneh titah ngangon doma 8.000 mah teu kalibur. Heeh, sareng ajengan Nasim kuring ngalaman masan trendi batu kurung kupun guru teh di piwara ngangon doma teu pira 30 siki leungit 2. Nah, jadi kurang cing doma ka mah. Gusti, tong borong urus santri rebuhan. Ayeuna alhamdulillah ku Gusti dipaparin naon kitu ujian sim kuring. Santri aya 1800. Ini lieur gurusna ge. Nyeta boros santri. Eta we doma 30 siki ka leungit 2. Titah ngangon lieur komodi ngasuh jelema. Hei para kiai punten pangersa, da meureunan sah abdi nyarios kieu.
sebagai jajaran syuriah PWNU Jawa Barat, goreng-gorengna meureun ieu teh wakil ro'i, wakil katib dua di PWNU Jawa Barat. Syuriah sia. Hei, jajaran syuriah teh ada NU mah tong borong ngalengkahan beungeut, nah senalna wae nyebut punten. Komo di Jawa Timur mah senal uing kuat teu dilengkahan, dieserkeun. Nun sewu, Yai. Cek aing teh kasenal eta teh. Di urang mapan beungeut ajenganna ditincap bae edan cenah. Dulur-dulur sadayana. Dengan waktu ngangon Kangjeng Nabi sae angonanana sadayana. Maka yu para kiai, para ajengan, urang ditugaskan sebagai warasatul anbiya, pewaris para nabi, urang turut Muhammadur Rasulullah, urang pimpin masyarakat cara ngangon, cara naon cenah? Lamun urang ngangon aya doma tikus ruk kasusukan, bisa dicarekan moal. Dasar doma tolol. Leset teh molo sugan. Eta teh sulukan doma tolol teh, cek doma. Mbak, lain mbak-mbak goblok. Ih, idiot semua jadi doma teh. Nurut moal domana. Ayeuna masyarakat urang carekan. Dasar masyarakat goblok. Masyarakat teh cek masyarakat, Mbak. Pan aya nu ngadato ae ajengan teh. Oh, dingin ngada teh ceramahna teh. Aya nu kitu. Lamun ceuk Gus Dur mah eta teh naik motornya baru belajar. Heh, sor Gus Dur. Kalau orang naik motor baru belajar kan boro-boro lenggak-lenggo. Bener teh? Jelema naik motor diajar. Ngalieuk susukan langsung. Aya nu nanya ge, "Mang ka mana?" Balik beri lempeng ka hareup. Teu ngalieuk-lieuk. Sapapun ngalieuk asup kana susukan langsung ti kunjlung. Tapi lamun geus jago mah mawa motor, pan aya awe geulis geuning heotan. Bari geus jago. Dulur-dulur sadayana, yuk urang asuh sadayana, asuh di emong ngaranna. Di emong teh di asuh. Nu luhur teuing taekan supaya rada turun. Nu handap teuing gali supaya naik, sahingga warga masyarakat adem ayem tentrem, lain terprovokasi, lain ngakulak sirana amok-amokan, nu tungtungna perang teu setruke. Mun perang mah puguh di Suriah, ieu mah ngajedog abek nu aya setruk paeh we. Nah kuripu jadi umat Islam teh kitu-kitu teuing ai. Yuk urang angon. Ye lah tong panjang teh. Muhammadur Rasulullah. Naon nu kudu dilakukeun ku para pamimpin Islam? Pene no blimbing kui. Taekan tangkal balingbing nu itu. Atuh para ajengan teh lomba-lomba naik tangkal balingbing. Lain ai balingbing juruna sabarehiji. 5 pene no blingbing kui teh amalkeun rukun Islam secara benar dan sungguh-sungguh. Atos di Sukabumi. Pan Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahum sahadainu bisa nuturkeun Kangjeng Nabi teh asyidda'u 'alal kufar. Nya eta jelema nu keras ka kafir. Datang Cina. Naon sia? Balala. Naon balata celete teh? Tong sok paripareum aing ngawangkong. Tunggu panona kur sakitu sateu. Dingang seuri teh pandeungit jelema teh kabeh teh kadeuleuh. Lain-lain asida ala kupar teh lain kudu amek-amekan kitu lain. Nah, da nu sok amek-amekan prajurit sateu. Ai perwira mah geus senyum eh senyum. Kudu amok-amokan kereng rengkong sare tungguna naon tungguna paeh deui wae. Nah ku gancang moderna umat Islam ya. Kudu kumaha asyidau alal kufar. Punten keras ka kafir nu dikerasan teh lain jelema na hadirin.
nu salah tina kafir lain jelemana, bener tak? Aya irungan, kafir aya irungan tak? Aya panonan, aya bibiran, aya celian, eta didinya aya irungan, aya panonan, aya celian, aya bibiran. Lamun geuleuh kana fisikna atuh na teu geuleuh ka diri sorangan pansarua beungeut teh oge. Kana naonna tuh? Kana sifat kakupuranana. Jadi nu kudu diomekeun teh sifat naonna? Sifat kupurna. Da aya sakabeh jelema mah sarua tingali leungeun urang tingali. Aya leungeunana aya sawara hiji gaduh panangan. Mana tangan kananmu, Syeji? Ini tangan kanan. Ini tangan? Aya leungeunan eueuh. Leungeun kanan, leungeun kiri. Mana nu alus? Mana nu goreng? Piceun eta. Da goreng? Oh, ditu maneh. Aman ceuk maneh goreng? Balikan deui, balikan deui. Gaduh panangan, gaduh. Sabareh hiji? Hiji panangan? Hiji padangan, mana nu sae? Mana nu awon? Kiri. Piceun eta aya awon mah. Mana nu sae? Dua nana oge sae. Naon nu awon? Kabiasaanana. Kanan sasalaman make tangan. Kanan emam make tangan. Kanan barang bere make tangan. Kanan obeh make tangan. Kira ku obeh ku kanan deh wae. Ku tangan kiri. Kartos teh. Jadi nu awon teh naonna? Tanganna atawa kabiasaanana? Jadi nu kudu diomekeun teh pananganna kabiasaanana. Hei dulur-dulur urang nu masih keneh mararabok. Dulur-dulur uing nu masih keneh candaek ka masigit. Dulur-dulur uing nu masih keneh ngariung jeung nu tarareceug make narkoba genggengan jeung teu jreg maneh teh dulur uing sarua tong sok ngagogoreng diri ku ngagogoreng kabiasaan naon beda na runtah jeung bahan baku daur ulang anjir aing teh kadé kitu ngomongna tes eta nanya kok teu dijawab. Alim ditanya ku siang. Lamun mung ditanya bisa urang ngaji nyurut cucut bares balik. Uing naros naon beda na sampah jeung bahan baku daur ulang? Buat ingat dia daur ulang. Heeh, bahan baku daur ulang teh lekdut geuningan tukang lekdut eta. Apa lekdut henteu? Eta tukang naon atuh pemulung teh naon? Rongsok, rongsok. Nah, BCA teh. Hei, naon bedana sampah jeung barang rongsok? Allahu Akbar, kuat teu dijawab inanya. Ih. Kunaon cenah teh? Mangga, mangga. Iklan heula. Ayo naon bedana? Nu ngabedakeun teh tempatna. Nu ngabedakeun naonna? Lamun plastik ayana dina bak sampah, naon ngaranna? Sampah. Lamun plastik ayana di tukang rongsok, naon ngaranna? Bahan baku jadi duit teu. Aya duitan aya? Di Cianjur Haji Dapet kurang kumaha beunghar eta teh gara-gara runtah eta teh. Jadi beunghar jelema ku ngurus rongsok beunghar. Jadi duit rongsok teh jadi duit. Jadi weung rek naros balikan deui. Lamun plastik ayana dina bak sampah, naon ngaranna? Sampah. Lamun plastik ayana dina tukang rongsok duit lain. Duit. Kitu oge maneh jelema. Lamun ayana di tempat-tempat teu arareceug, tempat mabok, tempat zina, tempat nongkrong nu teu arareceug, ngahiji jeung nu teu bener, maka jadi runtah kasebutna.
Tapi lamun cicingna di masjid, cicingna di kantor NU, cicingna di pasantren, bahan baku daur ulang salira. Ari Sayidina Umar baheulana, jelema bener jelema teu bener. Eueuh hiji duana Umar. Parahna Sayidina Umar boro anak batur anak sorangan diteleng. Sayidina Umar mah mun sakali nginum batur mah sagelas manehna mah sadreum. Mohon anu didamel eta teh inap teh perasaan anggur teh sawadah geuning teh dilok-lok. Lamun Sayidina Umar ngaliwat teu wani-wani teuing mah jelema teh ngompol. Sabab sahaok kadua gaplok jelema. Nu nyekel Mekah teh Sayidina Umar asal. Eueuh nu wanieun. Nu bisa ngalawan Sayidina Umar, Sayidina Hamzah. Ngan Sayidina Hamzah tara cicing di kota. Beaku Umar mah. Ngahiji jeung Kangjeng Nabi, jadi sahabat henteu. Jadi khulafaur rasyidin teu. Jadi pamimpin Islam teu. Nu asalna disebut naon teh? Runtah teh ari ngahiji jeung Kangjeng Nabi mah jadi mulia. Hei para pemuda, nu aya di Cidahu, si Aangnya ka manehnya. Hayu urang ngariung di dieu. Sepuh-sepuh nu gaduh murang kali hiji-hijikeun jeung para kiai sugane atuh kacanak caang. Amin. Jadi nu kudu dimusuhan teh lain awakna tapi sifat kakupuranana. Ayeuna urang rek nanya. Si Aang nanya yeuh ka nu hadir di dieu, aya sifat-sifat kupur dina diri urang aya? Aya. Kadinya heula ngawangkongna. Aya sifat-sifat kupur dina diri urang aya? Aya. Mun datang panggeros salat naon ngaranana? Azan. Kamar masjid sadayana teu? Henteu. Aya nu kitu teh sifat muslim atau sifat kafir? Tah. Jadi sifat kupur teh lain di batur, ayeuna teh di mana euy? Nah diri urang. Ayeuna urang tanya. Nanya wae nya teh tadi. Amak nya ceunya. Kuat geus jeung eueung kitu geus kitu. Berat meureun ilmu eta teh sirah. Wing rek nanya. Ayeuna rek nanya naon jadi poho deui teung teu teh. Gara-gara nyang eueung nya. Balik ka deui. Sifat-sifat kupur. Carita na leungeun urang teh kotor. Tuluy rek nyeuseuhan baju. Mana nu diheulakeun? Ngumah panangan atawa nyeuseuh baju? Hah? Cing bener atuh ngajawab teh teu bungun rugah kieu. Panangan urang teh kotor. Tuluy rek nyeuseuh naon? Baju mana nu diheulakeun nyeuseuh baju heula atawa ngumah panangan heula? Ayeuna lamun jelema loba nu kotor, beresihan diri urang heula atawa batur heula? Urang heula. Aslih nafsak tasluh lakan nas, benerkeun diri urang engke ge jelema bakal bener ka urang. Ada gula ada semut. Lamun urangna bener mah jelema ge nyarampeurkeun ka urang. Ka hartoseun. Maka sifat-sifat kakupuran nu aya dina diri urang diajakan ngaji mingguan ku ajengan daratang kabeh teh. Aya ngaos mingguanan di dieu aya? Bapak-bapak wengi naon? Ibu-ibu dinten naon? Salasa, jawab sing jujur. Nu hadirna sadayana setengahna saparapat saperepet. Heh? Ari nu embung ngilu ngaji kitu teh sifat muslim sifat kafir. Mantak kadang-kadang ya sim kuring sok mikir. Ieu mah kieu wae. Dina grog mun imalamun aya hayam. Apal hayam teu? Heeh. Aya hayam ledek mentah hayam. Oke, okay. Ka bobo di ka Jakarta di ka kamari ieu cilaka deui wae.
ayah hayam pedah uing keur ngaji ngomongkeun hayam atuh ku panitia dibere hayam. Urang dia mah ngarti teuing, aing sim keur nyuhunkeun jambu teh dibere. Ya sih mana. Jambu teh naon? Geus henteu kudu dieu. Dulur-dulur sadayana, ayah hayam. Para hayam teh naon sih di dia? Huut, mun teu huut. Pur, mun teu pur. Lonte. Hayam nu lonte. Hayam kampus. Cing bener tuh kumaha kong tolikan deh. Para hayam teh biasana kunaon? Huut, teu huut. Pur, teu pur. Lonte, teu lonte. Beas, teu beas. Sangu, teu sangu. Anjing. Gabah, gae. Kumaha lamun aya hayam bere ku urang teh huut kok edan gideug hayam pur kok bere sangu kok dibere beasna kok pas dibere pizza dipacokan aneh itu. Mau langsung asup kena TV. Saya memberitakan langsung dari Cidahu terdapat ayam yang aneh. Dia tidak mau diberi makanan ayam tapi maunya Pizza Hut, Dunkin Donat. Maka ieu hayam-hayam aneh. Uing rek nanya, ari umat Islam biasana kamana initna? Ka masjid. Maca naon? Quran. Ngaji mingguan. Ngaji kitab deket jeung para kiai, deket jeung para ulama, eta umat Islam. Kumaha lamun aya umat Islam? Dolor-dolor ngaos mingonan. Kok. Edan embu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok. Embung deui. Dibawa urang tawasulan. Kok. Manakiban. Kok. Urang ulin ka Pelabuhan Ratu. Kok siap. Eta nu kitu Islam bener Islam aneh. Ai nu kitu teh saha? Aduh cilaka. Pantas maraikat ewor aya Islam aneh di Cidahu. Ben, maka urang benerkeun sifat kakupuran nu aya dina diri. Kumaha cara benerkeunana? Hayang eseuri ka latu aing teh ngomong wae sih. Aing mah eseuri dek teu beunang mun mah. Dulur-dulur sadayana kumaha sangkan seuri kumaha ngaleungitkeunana? Aya enog di dieu aya? Aya. Lamun enog dipeupeuskeun ti luar jadi naon? Jadi bucat. Enog maneh nu bucat. Jadi nog ceplok jadi hiji. Tapi lamun nog peupeusna ti jero bisa nogan deui. Bener teu? Balikan deui. Bahasa kolot ya. Lamun nog peupeusna ti luar ngankur jadi sakali. Jadi nog ceplok, jadi nog dadar, ya naon we? Sakali teu bisa jadi deui. Tapi lamun nog peupeusna ti jero bisa nogan deui leres henteu. Sababun peupeusna ti jero naon? Bijil naon? Hayam. Kitu ge jelema. Lamun nu ngarobahna ti luar ngan kur sakitu we. Dicarekan teu salat. Salat teh hungkul ngaji mingguan mambung. Dicarekan teu ngaji mingguan. Ngaji mingguan daek berjamaah eueuh. Aya nu kitu teh. Jadi eta teh nog dipeupeuskeun ti luar. Kumaha tuh sangkan nogan deui peupeusna ti jero, maka kudu diomekeunna teh lain ti luar tapi ti belah. Kunaon paregi ngomekeunana? La ilaha illallah. Tadi atos diijazahkeun ka urang sadayana, eta teh paregi ngomean ti belah jero. Bet. Kakapir galak
lain kajalemana tapi karena naona karena sifatna ruhama ubainahum katilu silipika asih silipika dede kasasama umat Islam kudunya ka umat Islam teh kudunya iya mahari ka obos menindede pengen padahal kafir ari kata tangga baraya nu sarua Islam popolotot gelo nu kitu geuleuh hakan ku aing sok geuleuh urang jalma ai ka bangsa urang sorangan meni cuek ai ka batur meni dedepengan komo lamun sim kuring make samping pernah ada geng sakali di hiji department store di hiji naon sualayan pedah uing make samping eta teu dilayanan diantepkeun we jol we jelema make calana wuh mun di ugung-ugung telepon ku aing pimpinanna ka dieu maneh rek diduruk ku aing ayeuna rek dibenerkeun pagawe sia naon ieu aing make samping ciri budaya umat Islam di Indonesia itu kafir meniri di depengan. Wah, Kang Haji EPI galak. Iya, NU sanya nama. Lain jadi NU dengan beyegeng. Abdi mada NU. Giringan nih NU. Cabok waing NU gitu. Kudu gagah NU teh. Kudu wani NU teh. Tapi tetap dina prinsip ka para ulama. Itu ningang aya ulama dihina teh eta lakum dinukum waliyadin boa edan kahardaseun ulah kudu siripikanya mana nu pangheulana dipikanya dulur sakasur pamajikan budak pikanya asing bener eta teh anak batur geus jadi kawin ieu mah di paraban henteu naon henteu demi nanyeurna agama usna teteh kartos teh geus kitu dulur sadapur sakulawarga urang mitoha kolot urang dulur sasumur salemur dulur sasumur teh tatangga-tatangga baraya dulur salemur nu intina sanajan jeung sejen bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihi salam aya dina tanbi pikanya kabeh kumaha mikanya ana ya akhlak budi pangkerti kasaluhureun ulah nanduk boh saluhureun harkatna atawa darajatna boh dina kabogana estu kudu luyu akur jeung batur hormat kasaluhur rek leuwih luhur elmuna rek leuwih luhur umurna rek leuwih luhur kabogana hormati kasasama kudu sarua kasahanapeun ulah gagalaksa tapi sadayana kudu lair aisan dipikanya dipika deude ruhamau koncina ruhama naon cing dua hiji tembuskeun paningali urang ka Allah dua senyum naon cenah cing ai pangi jeung sesama umat Islam teh singsatkeun bibir teh cenah lain manuna mana mana asih mana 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 kumain hor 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 kumain ye umat Islam kieu senyum senyum aing mah geuleuh ka si eta tetep ceuk si anggeun senyum bagong si tapi bangun si pisan ka aing anjing kumaha nu penting senyum ai santri mah senyum na teh lamun papangih jeung kotak amal kunaon mang si senyum pan teu gaduh artos kang terus pan ceningan attabassumu sodaqotun ari senyum teh sodaqoh tak kan mun papangih jeung kotak amal senyum eh teu boga duit ah ruhama ubainahu dua tilu ta
Jelema anu bisa nuturkeun Kangjeng Nabi ka hiji pamimpin anu sajati, kadua keras kana sifat kakupuran, katilu silipikanya ajeng umat Islam. Nomor kasawariji ayeuna tarahum ruka'an sujada ahli ibadah. Ahli lain getol cekua mah bageur. Karena ibadah mah bageur. Lain. Nah kitu ari nu sok getol mah ibu-ibu. Getol geregeten kana. Ana kunci. Kunaon make diasakan ce? Ih da atah na geraos ajengana. Komo diasakna. Aduh, dulur. Bageur kana ibadah teu kudu dipapaksa deui ngan. Da moal aya nu bageur ku sorangan moal. Urang angge ilmu pak polisi dipaksa, kapaksa, biasa di ka bi contoh naik motor. Prit. Naon, Pak? Helm goblok. Helm non, make helm. Sok siap ditilang mah ku aing. Oh, nya tuh Pak, balik. Geus make helm. Prit. Naon deui, Pak? SIM. Kamari helm. Heuh, pan kudu lengkap surat-suratna. SIM, teu boga. Balik deui, Cak. Balik. SIM mawa helm make liwat. Pak, geuning abdi tadi piriwit, teu make motor geus. Pan saya apa dia ngomeser helm jeung ada mal SIM. Aduh. Aduh. Dipaksa kudu ngangge helm. Oh, komo IBC mah tah, ingat IBC wilayah Cidahu tanggal 20 sabaraha? 28. Urang 28 Desember urang ngalaksanakeun touring religi. Ah, siap gaspol sadayana siap euy? Oh, muli bade ngariring ikhwan sadayana hayu ngilu. Mang hayang boga rompi kitu syaratna kudu touring. Heeh. Ai touring jeung uing mah diajar salat, diajar itikaf, diajar jarah, diajar berjamaah dai ulin mah geus kudu diajar deui. Heeh, engke ge bisa sorangan ulin. Lah, nyawa kani kedah geuning touring lah kani. Aku garampi. Terus. Oh, nu turing mah pan mang lamun geus banget tunuh coba. Duh, Kang. Ieu sirah abdi beurat kunaon eta helm buka ke head. Oh, salat asa beurat cing sujud teu daek nepi. Puguh helm dipake keneh. Ari kamari ieu mah urang nu ngalaman kitu teh. Baning ku ribut datang ka tempat ngaji make motor dak leuh. Oh, poho aing teu make helm. Langsung salam kunaon jelema teh sisirian empu aing. Padahal mah ieu teh helm meureun. Dulur-dulur dipaksa make helm. Tungtungna kapaksa make naon? Tungtungna mah biasa we. Leres? Rul tarahum ruk'an sujada. Sabari hiji tah? Opat. Ya bataguna fadlam minallahi wa ridwana. Menta kariduan jeung kautamaan ti Allah. Naon eusina? Ikhlas. Eusina? Ikhlas hate. Ilmu ikhlas kudu diajar ka saha? Ka kalapa. Kamana? Sayur lodeh. Eceu apal sayur lodeh? Henteu terang. Apal? Bedana lodeh jeung sayur asem ngawan-awan. Nanggo? Nanggo santan cipati bener. Eta teh tina kalapa teh langsung jadi cipati. Mimiti ti mana heula? Mimiti tanggal kalapa na heula mudana. Tuluy di kumaha? Dituar kalapana. Ah, jauh-jauh teuing di kumaha? Di ala-ala teh sok dibawaan ka hadap atawa dipurageun. Meubeutna teh aya soraan teu. Opam. Blum. Blum. Aduh.
Tah, nu aduh mah lain kalapa tah mah. Nu ngalahan murag. Pan naik tangkal kalapa mah ari naik bisa ai turun hese. Aya turun langsung ateul panas. Nyorodot ti luhur. Ditingali teh hiji sikina eueuh. Blung ka handap. Nyerieun teh eta kalapa. Nyeri murag. Langsung jadi Cipati teh, Ce. Tuluy di kumaha? Dipesek naonna teh? Sabut kalapana teh. Aya soraan teh. Bahkan kadang-kadang mah lamun di tempat sabut kalapana mah lain di bulahan make bedog mah dicecegeun teh ngon. Crug. Krek. Eta teh nyeri ceuk naon teh. Tika bersihna, tika gunilna. Beres kitu jadi cari jadi Cipati teh. Kuruy kumaha heula? Dibut diparun anu bener ya teh sanggeus dibuka sabutna langsung diparun kitu di dieu mah wah bahaya dahar di dieu mah dibutikeula naonna batokna kunu botak ti kabatuk butik jetret jetret nyerieun langsung jadi Cipati teh tuluy di kumaha diparun gongsrak, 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 gongsrak. Nyerieun teu? Langsung jadi Cipati teu? Di kumaha deui? Di perut. Rat. Pijil tah Cipati. Ningang diasupkeun kana sayur teh. Nu dipuji Cipatina atawa sayurna? Eta. Eta diajar ikhlas. Jadi saha wae nu berjasa dina poe ieu? Yuh orang diajar jadi kalapa. Nu mulia mah Islam. Nu agung Kanjeng Nabi. Urang mah diajar jadi Caipati. Nah. Karta se. Jeng ari kalimatul ikhlas teh. La ilaha illallah. Sakabehna ti Allah. Sakabehna nu. Sakabehna ku. Sakabeh balika ti Allah ku Allah nu Allah ka Allah ti ku nu ka Allah la ilaha illallah tarahum ruka'an sujjada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana sawri cita ohoi ji Muhammadur Rasulullah hiji dua asyidha wa'alal kufar tiru ruhamau bainahum opat tarahum ruka'in sujada lima ya bataguna fadlam minallahi warid kagenap simahum fi wujuhihim min atharis sujud ayah bahasa sima oge dina urang bahasa Sunda aya sima ya. Sima aing, sima maung. Maung sieun ku aing, aing sieun ku maung. Karabure kabeh. Palemaro ayeuna hu akbar nahu. Tah, ceuling ceurik putih celak herang bray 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 buntas sakawena. Teu sieun keneh goblok. Waduh, eta ilmu sima dipapake. Hari sima teh mang siam. Siam teh reuk. Siam teh cahaya. Fi wujuhihim dina dirina lain banget tunggul. Da banget tunggul caang mah cara bulan juring. Cara awewe jaman ayeuna banget dibodasan. Huntu dirantean ari beung. Ari dipoto kieu atuh kadeuleu. Hidung kokodna teh. Aduh ampun. Aduh. Simahum fi wujuhihim min athari sujud teh. Sima teh lain pabentuk. Sima teh aya wibawa. Fi wujuhihim dina dirina. Lain kulantaran disusuk, lain kulantaran dipoles min athari sujud tina hasil ibadah.
laksanakeun anu lima tadi, maka orang bakal dibere cahaya ku Kangjeng Nabi Muhammad nu disebut bijil tina dirina hakikat ka Muhammadan. Metu saking dirine bijil tina dirina hakikat kamanusaan nusanyana cahaya Allah anu gagah tur agungna. Kakarak lamun geus kitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.